urang langkung dijelaskeun pelajaran anu eusina tentang masalah akhlak. Hari akhlak teh nyaeta budi pekerti. Jadi ieu teh nerangkeun tentang budi pekerti. Dina ayat kaopat surat Al-Qalam Gusti Allah teh muji tah ka pimpinan urang ka Rasulullah wa innaka la ala khuluqin azim. Sanyana Rasulullah Nabi Muhammad teh jalma anu akhlakna teh mulia, akhlakna teh terpuji. Jadi urang ulah galideur deui neangan uswatun hasanah, neangan teladan anu sae teh ayana teh dina diri Rasulullah, aya di Nabi Muhammad. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Estu geus aya dina diri Rasulullah teh contoh anu sae. Tah sabalikna tingawitan ayat genep, tingawitan ayat 8 dugi ka ayat 16 ieu ngajelaskeun akhlak-akhlak anu goreng anu ku urang ulah diturutan. Bahkan lamun aya jalma anu akhlakna goreng ku urang teh ulah diikuti. Fala tutiil mukazibin wadu lautudhinu fayudhinun. Kade aranjeun ulah nuturkeun oge ulah nurutan kajalma anu ngabohongkeun kana agama Islam, jalma anu nolak kana ajaran tina Quran jeung ajaran tina sunnah Rasulullah. Jadi ulah dituturkeun ku urang jalma anu jelas-jelas nolak kana agama Islam, nolak kana Al-Qur'an, nolak kana ajaran ti Rasulullah. Eta aturan ti Gusti Allah, ulah dituturkeun, ulah diturutan. Fala tutiil mukadzibin. Wadu lautudhinu fayudhinun. Tah jalma anu nolak kana ajaran Islam lamun manehanana berlaku lembut eta teh eusina teh supaya urang supaya hamba Allah teu tegas gitu. Pan urang teh salaku hamba Allah teh kudu tegas tentang tauhid kedah dijelaskeun. Tauhidullah nyaeta ulah syirik, ulah musyrik. Tah maranehanana mah kahayangna teh ulah digurah geureum. Lamun manehanana ngalakukeun syirik jadi jalma musyrik teh kahayangna mah ulah digurah geureum. Jadi lamun urang ngagurah geureuh teh nuduhna teh eta teh fanatik gitu. Jadi tuduhanana teh fanatik, lamun jalma nyarek musyrik eta teh nuduhna teh fanatik gitu. Tak kahayang teh kitu. Padahal urang ku Gusti Allah diparentah kudu ngajelaskeun ya. Nu disebut tauhid teh kumaha ya. Anu dicare ku Gusti Allah teh ulah syirik, ulah musyrik gitu. Ulah nyembah salianti ka Gusti Allah, ulah muhid salianti ka Gusti Allah. Fala tutiil mukadzibin wadu lautudhinu fayudhinun. Wala tuti
kulla halafim mahin anjeun ulah nuturkeun ulah nurutan jalma anu sok ngalobakeun sumpah. Sabab biasana ari jalma anu sok ngalobakeun sumpah dina istilah urang nyaeta ngalobakeun sumpah teh sumpah dijadikeun lalab rumah biasana oge eta teh keur nutupan kana kabohonganana ngalakukeun bohong tapi supaya dipercaya tuluy ngalakukeun sumpah. Ta jalma anu kitu ku urang teh ulah dituturkeun jeung ulah diturutan. Nya kitu deui urang ulah nuturkeun ka jalma anu sok ngabiasakeun sok ngahina ya, mencaci maki mahin. Fala tuti kulla halafim mahin hamazim masyaim binamim. Jalma anu tukang mencela, jalma anu kaditu kadieu boh ku ucapan atanapi ku tulisan ngalakukeun fitnah ya. Fitnah teh eta teh dina raraga provokasi. Jadi jalma provokator mah ulah dituturkeun ulah diturutan margi jalma tukang mitnah mah provokator mah eta teh ngadu dombakeun. Jadi jalma jeung jalma teh sina parasea kitu. Tak ulah dituturkeun hamazim masyaim binamim. Mana ilil khair nya kitu deui ulah dituturkeun ulah diturutan jalma anu ngahalangan kana kahadean. Jalma anu ngahalangan kana lajuna ajaran Islam. Tabloba jalma anu teu miharap anu teu hayangeun kana majuna berkembangna ajaran Islam. Lamun jalma geus ngahalangan kana ajaran Islam tah ku urang teh ulah dituturkeun jeung ulah diturutan. Mana ilil khair mu'tadin asif utulim ba'da zalika zanim. Manehanana berlaku kasar, manehanana berlaku jahat. Ulah dituturkeun ulah diturutan jalma anu kasar, jalma anu berlaku jahat. Agama Islam teu ngajarkeun kasar ya. Itu ulah dugikeun ka dakwah teh kasar, mencaci maki itu. Teu diajarkeun seperti kitu. Utulim ba'da zalika zanim. Ulah dituturkeun, ulah diturutan jalma anu berlaku kasar. Oge ulah dituturkeun, ulah diturutan jalma anu berlaku jahat. Ta sakitu penjelasan tentang akhlak alus jeung akhlak anu goreng. Jadi urang tuturkeun we akhlakna Nabi Muhammad. Ulah nuturkeun ka jalma anu akhlakna goreng. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.